Jadi ayana fatwa ulama, ayana utusan ti pamarentah TNI Polri dengan maklumat segala macam, itu adalah bentukannya pamarentah sepuh urang sadayana, para kiai para ulama sadayana sangka urang salamat ulah sampai terkena wabah virus corona. Protes nah masjid ditutup, pasar anggar dibuka, nah dengan pengajian dilarang, ada kegiatan anu sakit ramena di mall segala macam terbuka. Ibu bapak hadirin sadayana, ayak sungkuring kue jumaah lungsur khutbah salah sawias jumatan eta ayat jamaah budak orang berkesenkan merengkel sepi ajar agama protes KDKM bahkan ke sungkuring makejeun ayam maklumat masjid kudu ditutup jumaahan jumaahan libur di dia jumaahan tuh kue naon di dia jumaahan oh aku berarti di saya jumaahan kue minggu eta salah. Banyalah kenana eta budak ora nah geuning pausat pakai jeung ditutup sagala jumaahan apa jumaah teh wajib jalma nu teu jumaahan disebut jalma fasik jalma munafik gorakana teu kira-kira ayeuna nu nutup lagi kelah majelis ulama tah di dieu kudu paham ibu bu urang teh hidup berbangsa bernegara urang beragama aya dina daulah aya dina hiji nagara anu ngagaduhan tata kelola aturan hiji negara hiji bangsa. Ketika masjid ditutup sementawis, ketika jamaah Jum'ah dilarang untuk Jumatan sementawis moal sandalna, itu bukan berarti melarang ibadah. Namun sabab itu hasil telaah jalmi-jalmi pinter anu ngartos kana urusan agama, fakih dalam urusan ilmu hukum bina syariat, wadahna disebut Majelis Ulama Indonesia ngaluarkeun fatwa sementara karena tujuannya adalah untuk kemaslahatan umat, untuk kemaslahatan masyarakat daripada terjadinya penularan virus COVID-19 anu tidak mengenal siapa dan di mana, mungkin terjadi di pasar bahkan di sarana ibadah sekalipun. Maka Majelis Ulama mengeluarkan fatwa nah geuning masjid anu ditutup numawi kedah ngartos da eta mah wilayah ulama, wilayah MUI. Adapun pasar kunaon teu ditutup lain wilayah ulama eta mah nu kudu nutup lagi wilayah pamarentah. Bisa jadi bupati dengan aturan perdana anu mendadak dengan para dewan sepakat langsung anu bertindakna aparatur pemerintah nyata TNI Polri bahkan Satpol PP tah ketika ada orang membenturkan isu penyakit dengan rasional logikana dengan urusan agama kemudian menyalahkan ulama, itu cara berpikir yang tidak sejalin dengan orang-orang ahlus sunnah wal jamaah. Urang orang ahlus sunnah wal jamaah satu, yang namanya mara bahaya itu yakin ada di sekitar kita, takdir bala geus tulis di baheulana di zaman ajalina leres. Jalmi anu sakitu sakti dengan pengamanan luar biasa. Seorang wali kota Bogor Bima Arya kurang kumaha pengamananna, kurang kumaha tempatna bersih. Ketika bala itu datang terpilih-pilih wali kota oge kenging leres, dokter oge kenging leres, komo dokter pangpayuna. Jadi ketika datang bala, orang yang berjaga-jaga ataupun tidak geus kuduna keunama kena. Dah di sini peran orang ulama ahlus sunnah meyakini bahwa bala itu bisa terjadi ke siapapun, artinya orang kedah mengimani meyakini ayat takbir di Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek kasarna nu nyarita rek ku virus corona jeung teu virus corona oge angger geus usum modar mah hiji tah bagai keyakinan dan kedua orang ahlu sunnah mah teu jiga jabariyah kuma brehna we pasrah ka Gusti Allah. Bagi kita orang ahlu sunnah wal jamaah tetap membuka ruang ikhtiar untuk waspada, untuk hati-hati
Di antarana masker jadi mahal payu di mana-mana. Leres. Obat antiseptik hilang dari pasaran. Bahkan obat antivirus anu tadina hargana 170.000 dugikeun ka wengi tadi hampir 1,5 juta. Eta ge jarang barangna habis di pasaran. Coba ikhtiar kena sok ngangge masker komo nu pengek mah nya. Urang mah ikhtiarna kena jeung yakin kana takdir Allah kena. Urang nyampurakeun ikhtiar teu yakin karena katangtuan Allah, urang mah lain orang mu'tazilah. Pasrah hungkul karena katangtuan ti Allah. Dah geus usumadar mah modal teu virus corona bari jeung manehna teu waspada, teu daek bebersih, teu daek ngumbah leungeun-leungeun acan, beh dituna teu daek wudu umat Islam mah minimal sagoreng-gorengna salat 5 waktu, pandanganna bakal dikocok dibersihkeun ngalangkungan kalimat bismillah nyaeta antel sareng cai wudu. Insyaallah dengan ikhtiar yang maksimal berserah diri ka Gusti Allah, muga-mugi wabah Covid-19 atau nabi coronavirus disease 19 sing enggal-enggal diangkat ku Allah azza wa jalla. Amin. Ulah kaget ibu, yang namanya wabah model kieu atau nabi taun itu dari zaman Kangjeng Nabi tos aya. Di zaman Rasulullah ge tos aya. Sayyidina Umar ketika akan berkunjung ke satu tempat untuk berdatang ke seorang gubernur, di tengah jalan dipegat naon sababna, ketika dipegat utusan gubernur tersebut menjegal rombongan Sayyidina Umar seorang khalifah naon margina, menyampaikan jangan masuk wilayah ini karena sedang terjangkit wabah penyakit anu merajalela. Umar bertanya kenapa harus dilarang? Rasulullah sudah menyampaikan kalau ada satu wilayah terjangkit wabah penyakit, maka janganlah engkau yang dari luar masuk ke wilayah tersebut. Nu aya dina eta wilayah ulah keluar ti eta tempat ti eta wilayah. Nah, matana lamun aya jalma khawatir sieun katularan penyakit gara-gara Jumatan, menang teu Jumatan, teu naon da geus biasa Jumatan, pahala Jumatannya dengan niatnya insyaallah sudah ada catatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bujeng-bujeng gara-gara wabah penyakit ibu bapak sadayana Kangjeng Nabi, gara-gara hujan badak oge anu matakna hariwangkeun ka para sahabat ku Kangjeng Nabi diwagel teu kudu Jumatan, hujan badak bisi bahaya di jalan. Eta gara-gara hujan komo ieu wabah virus. Tah ieu syariat agama Allah mah henteu ngabanggakeun, henteu ngahesekeun. Aya soten anu hese, terkadang rombongan jalma sumbu pendek anu membenturkan logika semata dengan dalil agama teu nyambung. Jadi ayana fatwa ulama, ayana utusan ti pamarentah TNI Polri dengan maklumat segala macam, itu adalah bentukannya pamarentah. Sepuh urang sadayana, para kiai para ulama sadayana sangkan urang salamet ulah sampai terkena wabah virus corona. Kahartos hiji mengimani ayana takdir di Allah bahwa titis tulis diajali jodoh pati bagja jeung cilaka. Bahkan urusan virus corona geus aya catatan ti Lauhil Mahfuzna, urang teu kedah pusing, teu kedah tagiwur, angin kedah pasrah sareng mengimani kana ieu kajadian datangna wabah insyaallah. Kaduana sebagai urang Ahlus Sunnah wal Jamaah, urang mah kedah membuka ruang ikhtiar anu sae-saena semaksimal mungkin. Sangkan urang waspada ulah sampai katularan di antawisna ngajaga diri, bebersih diri, ulah sampai ulah kali liaran, teu kedah saudan kasasaha, justru ieu teh kanyaah ti pamarentah sangkan urang salamet sadaya.